Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ma'budu illallah. La ilaha illallah. La ma'budu illallah. La Sayyidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ada resilanya tanpa nada berarti. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kabi. A'udzu billahi zu gitu, a'udzu gitu, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dinajimna nya rek dua harkat bisa, rek opat mangga, bade lima oge mangga. Jadi henteu kudu pedah mad arid li sukun nir rojim. Tah henteu kudu kitu gitu nya. Sanajan dua harkat sapertikeun mad dobi'i henteu nanaon gitu nya. Bismillahirrahmanirrahim. Baha hehewatan ha roh gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lam sukun henteu mantulnya. Al letahna antelkeun. Al lamun dilesetkeun mah jadi al. Tah jadi kitu. Jadi tahan. Al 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 gitu. Alham hamdu alhamdu henteu alhamdu tah henteu kitu alhamdu alhamdulillahi rabbil alamin. Dal ayadu ayadu tede nya ayadu ayadu du ayadu ayadu ta ari du masih tungtung letah teh kana lak-lakan beulah hareup du nya abcd du ta ari dal mah
du tungtung letah diantelkeun kana perbatasan waos anu luhur jeung dagingna gugusi berarti du du henteu alhamdu gitu tapi alhamdu gitu du gitu jiga anu mirip-mirip nu cadelnya alhamdu tungtung letah diantelkeun kana perbatasan waos payun anu luhur sareng dagingna berarti kana gugusi nya du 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 aya du aya du lamun du mah tungtung letah antelna kana lalangit ka luhur beulah hareup alhamdu coba du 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 aya du aya de nya de mah ka luhur pisan tungtung letahna ieu mah kahandapkeun saeutik alhamdu alhamdu tah rada handap tungtung letahna alhamdulillahi rabbil alamin cobi alhamdulillahi rabbil alamin cobian so yang dipapai sami-sami diajar di mana heula oh saya namina neng ah neng eta we op al biasa we kita kudu direka-reka tina alhamdulillah sok alham maca anu biasa dibaca ulangi sekali deui al bil tahannya henteu jadi mantul bil bil a tapi bil alamin teras al ras alhamdulillahi rabbil alamin sawihan deui alhamdulillahi rabbil alamin ras alhamdulillahi rabbil alamin ras nabilna kirang nahannya bil a bil a alhamdulillahi rabbil alamin terus alhamdulillahi rabbil alamin terus al ta al tahan teras hamdu ha nya aya ha aya ha gitu ha aya ha gitu alhamdulillahi robbi tadina robbi ciri tasdidna kedah kadangu henteu robbil tapi robbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin cobi alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin maliki yaumiddin
maliki. Ki teh henteu ki, ya, tapi lamun ditulis mah seolah-olah aya haan. Kahi henteu ki, tapi maliki ki ki keur nyebut ki dibarengan jeung napas nya. Maliki jika ada nih Allahu ak jika akeh ya ak ak tah ya ge maliki gitu henteu maliki polos tapi maliki gitu aya angin anu kaluar maliki yaumiddin maliki yaumiddin yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nah, dina ta ge aya angin anu kaluar nya henteu ta tapi ta ta kitu juga penyanyi nih cin ca ta tapi eta mah leuwih teuing ta ta gitu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim ayat to ya ayat to ayat to ayat to gitu nya beda na teh ari to mah letah na di handap ari to mah letah bagian kuhu rada naik ka luhur to namina teh istila gitu nya to ayat to ayat to gitu ta ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim oge dina kop henteu berarti kudu naon baheula mah bak ceklok mustaqim taqim ta kitu ge teu nanaon kitu nya ngan rada janggal ka kupingna kitu mustaqim asalkeun non puhuletah antel kaluhur kana deket elak-elakan maka kop jadinya mustaqim henteu kudu mustaqim ta henteu kudu kitu cenah bade kitu mangga kitu henteu nanaon soalnya itu bertentangan ya mustaqim gitu kan sewehan dei ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'am ta'alaihim di situ kuat siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ngucapkeun dod letahna ka mana? Ka gigirnya antalna teh tungan gigir letah diantelkeun kana waos anu digigir kitu nya. Ayeuna mah can terang namina-mina da waos digigir. Walau aya dod aya zo ari zo mah tungtung letah jiga rek digegel ka hareup zo sami sareng za sami sareng sa sa za zo antalna teh sami kadinya zo za sa letahna sami kadinya ieu mah dod ari dod mah gigir letah diantelkeun ka gigir do
walatlo walatlo jika nu ker selfie nih kagigir kan letahna teh walat walat henteu berarti kudu garing henteu kieu walat dah henteu berarti katahan sora nya da sora kudu ngalir walalin cobi kagigir teh kan kencak kan katuhu bebas tiasa kanu kencak tiasa kanu katuhu oh siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin go ari ginte dina ngucapkeunana sora kudu kaluar nya sora kudu berjalan berarti lamun disukunkeun ag ang gitu nya henteu go tapi go aya go aya go tak ieu mah go gitu ghairil ghairil mag mag henteu mag ya tapi maghdubi alaihim waladdallin cobi ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oh, ulangi tiluhur. Ulangi tina ta'ud sareng. Oh. A'udzu billahi minasy syaithanir kenya waladdallin cukup cenah hayang puas dallin teu nanaon kikituan henteu nya naikeun sora lamun cek urang mah diteuneutkeun dallin teu nanaon ngan masing teu kitu ge cukup asalkeun henteu dallin ta asalkeun henteu kitu. Ok, cobi ti kawitan ti mana heula ayeuna ti dieun. Ti dieu mati kenca. Oh, neng. Ok, tina taun. Oh. Bismillahirrahmanirrahim.
pecahannya an am ta. Oh, mantul. Siro. A nya ente e tapi A pencita. Alaihim wa la dhalin.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Paling anu kedah diperhatoskeun hiji dina a'udzu nya za zi z
zu gitu. Ente du, ente zu, tapi zu. Letaknya digegel. A'uzu gitu nya. Nah, terus dina huruf ha nya. Dina huruf ha kedah ka kuping ha na. Napasna kedah bijil. Sapertikeun Bismillahi sanajan teu hi nya, tapi anginna dikaluarkeun. Henteu kumaha? Henteu ngaguluyur. Bismillahir tah henteu kitu. Bismillahirrah tapi bismillahi. Bismillahi kitu tah. Salajengna dina nasta'in nas henteu mantul nya henteu nas tah henteu kitu nasta'in tuluy dina ih ta ih kan beratnya dina hamzah kana ha sabab sa makhraj ih ta kada mantul di dinya bisi ih ta bisi kitu ih ta tapi tahan ih dinas nas siro tol mus ipis hela mustaqim tuluy siro tol lazina an tahan an amta ulah an amta tika rasanya an amta tuluy bedakan siroto sod jeng sin. Ay sin kumaha? Sin mah siro aya siro aya siro. Ay siro manu antalna tengah letah. Sa siro. Ari sod manu antalna tungtung letah kaharep. So siro gitu ta. Ghairil mag dina mag kade mantul mag tahan mag bisi mag ta bisi gitu dubi alaihim waladzallin ta bisi teamah anu jadi kendalana waosnya waos tenon huntu ari waos teh henteu sakabehna berfungsi keur kasampurnaan hurufnya maka wang bahasa lah waosna gitu nya. Ari wawos jumlah nate kabiasaanana ayat 32 engke tiasa dietang ya masing-masing dietang jeung nu ompongna uratnya ayat 32 tah anu 32 dibagi opat ya. Hiji ayat sanaya nya sok nguping ning wawos sanaya dua ayat robaiyat tilu aya anyab opat aya adros nya ngan bisi riet ngapalkeun opat langsung praktekeun kana waosna tah nupang hareupna anu jiga kampak da waos manuluhur jeung nu handap ge sami namina ngan beda posisina wungkul nu di luhur ngaranna ulia pedah bahasa arabna ulia artina mah luhur nu di handap ngaranna supla gitu tah di handap gitu nya. Nupang payuna sok bari dirampaan mangga bari dirarasakeun ku letah mangga. Nupang payuna anu ageung dua tah jiga huntu beurit atawa waos kampak eta teh namina waos sanaya ya, namina waos sanaya tah. Sanaya teh di luhur dua di handap dua. Jadi berarti waos sanaya teh jumlahna opat. Di luhur dua di handap dua. Nuluhur namina sanayal ulya pedah diluhur nuhandap namina sanaya supla pedah ayana di mana dihandap ta sanaya teh diluhur dua dihandap dua posisina pangharepna pangtengahna ta eta sanaya nya. Nah, teras salajengna ngageser ka gigir. Di luhur ngageser ka gigir, di handap ngageser ka gigir sakali, di kencak sakali, di katuhu sakali, namina waos robaiyat, ya,
waos robaiyat. Nah, jadi robaiyat teh waos anu posisina teh gigireun waos sanaya. Gigireun waos anu dua di hareup tah ngageser hiji ka gigir di katuhu hiji, di kenca hiji, di luhur hiji, di handap hiji. Jadi sabaraha? Opatnya eta namina waos robaiyat. Tah. Tidinya ngageser ka gigir sakali deui anu nyungcung sihung taring. Tah, saatos eta teh waos taring nya, nyungcung jiga Dracula. Tah, eta anu nyungcung namina waos anyab. Waos anyab kitu nya. Nun pae mayunan ia izhar. Henteu jadi anyab nya. Waos anyab. Ari anyab teh waos sihung gigi taring gitu anu nyungcung eta namina waos anyab gitu ta. Tidinya kagigir dupi ka beres ka dieu namina waos adros. Adros gitu nya. Ta. Tidinya tina anu nyungcung waos nu nyungcung kagigir dupi ka tungtung namina teh waos adros gitu nya. Ta. Adros teh careham gitu nya. Tah. Ngan peda eta waos adros teh kabagi tilu. Anu pangheulana berarti waos anu sabada sihung nya, sabada sihung ka gigir namina adros dawahik. Namina adros dawahik. Kunaon dingenamian dawahik? Pedah lamun keur seuri mesem sok katingali tina dohikun dohika artina teh seuri kitu nya dohik kitu tabasam mesem tah sabada eta kagigirna aya tilu waos namina towahin pikeun ngaremukeun dahareun biasana mun ngegel tulangnya. Tah sok waos eta towahin tohnun pikeun motongkeun pikeun ngaremukeun. Tah terakhir ditungtung hiji deui pangtungtungna namina adros nawajid. Sanes nawajid. Nawajid jim za nawajid. Nah, ngan bisi hese mah tos we anu sabada sihung kagigir namina waos adros. Nupang payuna namina naon sanaya gigireunana robaiyat anu sihung anu nyungcung anyab kagigirna adros. Ayeuna bang jumlahkeun bisi leungit sanaya pangpayuna di luhur dua di handap dua jumlah sabaraha? Opat. Ngageser sakali kagigir di luhur dua di handap dua luhur dua teh kencak katuhu. Sabaraha berarti jumlahna? Opat jeung opat jadi 8. Ngageser sakali deui ditambah waos nu jiga sihung jumlahna sabaraha? 12. Opat jadi 12 ditambah we waos adros 20 kagigir jadi jumlah sabaraha? 32. 12 sareng 20 jumlahna 32. Tah anu sok diangge dina ngucapkeun huruf waos nu sok diangge nu sok terlibat nya eta teh 2. Nu kahiji waos sanaya, nu kadua waos adros nya. Hiji sanaya, dua waos adros. Sanaya teh nu mana? Nu pangharepna, nu posisina pangharepna, nu pangageungna sok disebut waos kampak di luhur dua di handap dua. Nah, eta dilibatkeun dina nalika ngucapkeun huruf. Maka lamun waos nu eta geus teu aya bakal bermasalah jeung huruf nu diucapkeun. Nah, anu kadua waos adros. Adros mah seueur aya 20, masing teu aya 5 ge masih aya kana nu sejena bisa dimanfaatkeun. Tah. Jadi waos anu bernaon ngaranna teh berkaitan jeung huruf mah 2 nya. Hiji sanaya, waos nu dipayun, nomor kadua adros, waos anu digigir kitu nya. Waos nu digigir teh sok diangge keur ngucapkeun huruf dod nya, maka dod teh gigir letah diantelkeun kana waos adros nya. Gigir letah diantelkeun kana waos
adros ihdai hafatayil lisani timimiti gigir leta diantelkeun kana wawas adros nama rek nu katuhu atawa anu kenca. Ngan saur ulama, lamun kanu katuhu akola leuwih sulit jeung leuwih saeutik nu ngangena, lamun kakenca eta mah aksar leuwih gampang jeung leuwih seueur nu ngangena. Keur urang bade kakatuhukeun mangga diantelkeunana teh bade kakencakeun mangga. Lo lo, jadi dod mah henteu kahareup tapi ka gigir. Lo lo lo, henteu kudu manyun, henteu kudu naon bengoh, henteu kudu lo, henteu kudu kitu biasa we. Lo lo kitu tah. Eta dina masalah nami nami waos. Cekela bisi teh ka teh waos jumlahna sabaraeji? 32. Nu 32 dibagi opat, hiji waos sanaya, dua waos robaiyat, tilu waos anyab, opat waos adros. Nu mana waos sanaya? Anu posisina pang hareupna. Nu mana robaiyat? Gigireun waos sanaya. Nu mana anyab? Anu nyungcung lain jiga sihung da sihung berantanya nah eta waos sihung namina waos an ya tidinya ka naon ka tungtung namina waos agros. Jadi lamun dibahasakeun sanaya teh anu kabayang teh waos nu mana bayu, lamun adros berarti waosna nu gigir anu sabada naon anu sabada sihung. Tos. Ah. Tos, lajengkeun kana najwidan, aya kana waktosnya. Kantun alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu al. Didinya hukumna naon? Al, al, oh, munrek alif lam alif, munrek hamzah lam hamzah, kenlah etama istilah babasaan, oh, sanajan lain alif kita nanawan, oh, alif lam nanawan, alif lam komariah, tawa lampi il, alif lam komariah biasa nubah ilmanya, al, al hamdu. Alif lam komariah tawa lampi il. Ya, apa alif lam komariah tersebut? Al. Alif lam komariah. Naon sababna? Alif lam mayunan arab komariah. Sababna naon? Alif lam mayunan huruf komariah. Huruf komariah naon? Ha, ya. Ha. Anu anu ha ya. Wang ha we keun we he mah. Ha ya. Ha. Ha. Nah. Hurufna teh ha, ari kitu huruf komariah sabaraha? 14 dikumpulkeun dina lapad? Dikumpulkeun dina lapad? Ibegi hajaka wahob aki mahu ayah ha ayahnya eta tina lapad naon hajaka ayah ha ta ari komariah teh cikamari hartina naon bulan, berarti huruf ha teh diibaratkeun kana huruf ha teh diibaratkeun kana bulan, ari lamna diibaratkeun kana bentang. Di mana-mana bulan katingali alias dipeuting, maka bentang oge sok katingali. Lamun dina huruf di mana-mana aya huruf komariah, maka lam nage dikumaha? Dibaca, gitunya dibaca. Lamun dina bintang mah
katingali. Jadi macana teh alhamdu. Henteu kumaha? Henteu ahhamdu, tapi alhamdu. Tah macana alif lam komariah teh kudu dikumahakeun? Kudu diizharkeun atawa dijelaskeun. Naon nu jelasna teh? Naon nu jelasna? Lamna, lain alif lamna. Lamna nu jelas teh nya, nu jelas teh lam lamna alhamdu. Kaidahna aya nu katalar? Qobla arba in ma asratin hud ilma min ibdi hajjaka wa khauf timiti tiluhur lilami alhalani qoblal ahrupi ulahuma idharuha fal ta'ripi alif alam dua tingkah hukumna hiji izhar sing terang unikenana qobla arba in ma asrotin hud ilma min ibgi hajjaka wa khof akimah memeh opat belas cokot sing merena nyai bagi hajjaka wa khob akimah. Laguna seueur sakumaha? Lilami alhalani qoblal ahrupi ya. Diurang masuk kieu diurang mah nya saperti na ieu mah. Wal dan jadi betah tak lagam turun temurun di karbon oke mah ganti lilami alhalani qoblal ahrupi ulahuma izharu habal taripi alif elang dua tingkah hukum na iji izhar sing terangguni kenana qobla arba'in ma asrotin hud ilma min ibgi hajaka wa khokakima memeh opat belas cokot sing merena na ibgi hajaka wa khokakima. Kan ada teh opatnya, ayat nu awal ayat jawabna gitu dah. Hup. Alhamdu ham terus tinggalin deh Qurana. Al alif lam komariah ham tinggali ham dina ham naon ham ayat ante ham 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 teh didinya ayat mim pae gitu. Ari hukum mim pae ngabogaan hukuman teh ngaboga aya hukuman nun pae aya hukuman mim pae henteu kudu wae dituntung mim paena gitu nya sanajan di tengah eta oge mim naon mim pae atawa mim sukun. Mim sukun mayunan huruf dal ngaranna naon? Mim sukun mayunan huruf dal ngaranna i i i i i hukuman mim pae hayang sabareji wah ngalekeun hukuman mim pae sabareji tah ayeuna atuh siratal ladzina an'amta alaihim tadina alaihim naon eta di dinya alaihim siratal ladzina an'amta alaihim nah him aya mim pae ngaranna naon izhar safawi ngaranna teh izhar
sapawi. Izhar sak kayaknya sakarina. Nah, terus izhar sapawi dinaham te izhar sapawi. Naon sababna sabab mimpae mayunan huruf dal. Sabab mimpae mayunan huruf dal. Ari huruf dal teh termasuk huruf izhar sapawi. Ari kitu huruf izhar sapawi sabaraha hiji? Aya 26. Pokona mah huruf hijaiyah anu 28 dikurangi mim jeung ba maka sesana izhar sapawi. Namina teh izhar sapawi. Pangna disebut izhar sabab naon? Sabab macana jelas. Maksud jelas teh kumaha? Maksud jelas teh teu make guna anu panjangna dua harkat. Henteu kieu, henteu alhamdu kitu. Ieu oge gunah mah aya ngan pedah teu nepi kana dua harkat. Alhamdu. Tah lamun kitu mah aya gunahan. Alhamdu. Tah kulantaran ieu mah izhar maka macana teh alhamdu. Alhamdu. Henteu alhamdu. Tah henteu kitu maka ngaranna teh dibacana izhar. Bieu teh izhar naon namina? Izhar sapawi. Pangna disebut sapawi sabab kaluarna mim teh atawa ngucapkeun mim teh nu diangena biwir. Ari sapawi teh hartosna teh biwir. Sapawiyun hartosna teh bangsa biwir. Berarti izhar sapawi teh izhar tegasna mah jelas anu mana huruf di dieu mimna teh kaluarna tina bangsa biwir. Alham mim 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 naon usik mim mim biwir makana dibahasakeun sapawi. Da masing disebut izhar hungkul ge teu nanaon ngan lamun disebut izhar hungkul bisi pahili jeung izhar halak jeung izhar mutlak makana ditambahan izhar sapawi. Pedah huruf mim teh kaluarna tina biwir dua. Pedah mim teh bangsa biwir. Pedah ngucapkeun mim teh nu usikna naon? Biwir. Ma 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 ma. Tah nu usikna biwir maka ngaranna izhar sapawi. Koidahna izhar sapawi? Wasalisul izharu min arupin wasami hasapawiya katiluna idhar sapawi hukumna ipana ngarepan huruf sakantuna katil balikan deh katiluna idhar sapawi hukumna ipana harapan huruf sakantuna. Aya ih panjang harapan huruf sakantuna teu hah kada ieu mah kieu eta mah yang harapan huruf anu sakantuna tah kitu wah jadi wah darla dawawin wa fa antah tapi likurbi awali di hadi paripi mimpae idhakun singri sipisan kana wau jeung pasabab padeukeutan. Ngan peda
dina nalika mimpae mayunan wau jeung pa macana teh di dieu mah sing risi ari risi teh naon sieun nya sieun naon sieun henteu izhar ari henteu izhar teh naon ikhfa sapertikeun mayunan wau dihanap alaihim wala sieun kumaha sieun dina alaihim na jadi lila da enakeun alaihim wa tabisi kitu naon kitu sababna sababna teh litihadiha naon wakur naon tadi teh wadalada win wafanta tapi likurbiha wal ittihadi paripi sabab huruf wau jeung mim teh samakhraj ma wa ma wa sami nu usikna teh naon biwir ma wa ma wa ari jeung pa mah padeukeut makhraj bahasana teh wa qurbiha padeukeut ari mim mah nu diusikeunana teh biwir dua ari fa mah nu diusikeunana teh biwir anu handap beuteungna ta beuteung biwir teh beulah jero dianteulkeun kana tungtung waos anu luhur fa fa lain pa tapi fa fa beuteung biwir nu handap dianteulkeun kana tungtung waos anu luhur jadi bisa diistilahkeun ari pa mah fa mah biwirna ngan hiji ari mim mah biwirna dua tapi sanajan beda kitu masih kene sama-sama tina naon sama-sama tina biwir makana mimpaeh mayunan wau jeung pa kudu ati-ati kudu risi ari risi teh sieun sieun naon sieun henteu izhar kitu ari teh izhar teh naon ikhfa tegasna mah jadi panjang alaihim wa tabisi kitu alaihim wa tos alhamdu alhamdu sih ada lapannya lillahi lillahi lil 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 lillahi lillahi naon lil na lil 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 alif lam samsiah musadad musadad ari alif lam teh kudu aya naon kudu aya nu nangtung alias alif jeung kudu aya lam lillahi di dieu berarti naon musadad ari musadad teh naon huruf anu ditas didan secara umum tiap-tiap huruf nu ditas didan ngaranna naon musaddad lillah tadi dinya naon tarki la tarki maca nama kudu tarki ari tarki teh ditarik kana huruf a ditarik kana huruf a lillah tarki teh ipis nya tapi ipis teh lain lain ipis mengpele ya tetap kudu kuat lillah lillah didinya mad naon dina naon la lillah tarkik naman tos tinggal madna lillah kan panjang eta teh tiap-tiap nu panjang eta teh naon mad gitu berarti aya mad mad naon mad asli naon sababna sabab sabada huruf madna sanes hamzah oge sanes sukun tapi naon di dieu ha anu mana ha na teh statusna dikumahakeun dikasrohkeun ari kasroh sanes sukun sanes hamzah makana ngaranna mad asli lamun eureun dina lillah jadi mad naon mad arid lis suku naon sababna sabab ha na jadi naon jadi su sukun bari sukuna anyar ari anyar bahasa arabna arid kulantaran panjang disebut we mad
arid lis sukun. Kaidahna katalar mad arid lis sukun wa mislu zain arad sukunu waqfan kata lamuna nasta'inu mad arid lisukun ayah huruf sukun sabak damad sabab mad arid lisukun teh ayah huruf sukun sabak damad arid madna mana di dia teh ayah alif ngan alifna digantikan karena jabar naon karena jabar nangtu sabab dina koidah mad arid li sukun ayah huruf sukun berarti kudu ayah huruf naon kudu ayah huruf sukun buktina di dieu ha lamun diwakopkeun jadi sukun sabada mad anu mana sukunna teh kudu ayah sabada huruf mad gitu sukunna kudu ayah sabada huruf mad sabada mad sabab wakop oge lamun diwakopkeun kopken lir tak lamun sapertikeun contoh lapat tak lamun lillah tadi macana tarki koidah tarki kita tuh bisa oh skip lah terus kedai robbi tinggali deui Qur'anna salit deui robbi kan musaddad ari musaddad teh macana diba ngeten. Jadi Robi ente Robi ente Robi tapi Robi. Tuloy Robil Robil alif lam komariah. Sabab alif lam ayunan huruf komariah. Buktina a ain ain disarupakeun kana naon? Ain disarupakeun kana naon? Kana bulan, lamna disarupakeun kana bentang. Di mana-mana ain dibaca maka lamna oge kudu dibaca. Da di mana-mana bulan katingali bentang oge biasana sok katingali. Jadi macana teh robbil henteu robbi gitu ta robbil lamina lamina mad naon lamina mad tobi naon sababna iya pae tumiba sabada baris jr iya pae tumiba sabada baris jr bari sabada iya pae teh hurufna dikumahakeun di barisan baris sabada huruf iya na teh di barisan dalam disukunkeun mah bakal pindah ngaranna teh jadi mad naon jadi mad arid lis sukun alamina mad tobi'i tapi lamun macana alamin jadi mad naon mad arid lis sukun sabab alamin lamun diwakopkeun mah nunna jadi sukun kitu tah mad tobi'i kitu kaidahna mad tobi'i sok mimitian mala tawakopun na wala bidunil huruf tos eta bener ari mad asli teh mad tobi'i nya mad asli teh mad tobi'i tah ari wal madu asliun wa par'iun wa huma eta mah kaidah pembagian mad mad teh aya asli aya par'i berarti eta teh pembagian mad wasami awalan tobi'ian wa hu anu kahiji namina mad tobi'i naon mad tobi'i teh wahu ari wahu teh wahua sareng ari itu mad tobi'i teh takakara kaidah mad tobi'i mala tawaqqufun lahu ala sabab wala bidunihil huruf putuj talab gitu ta eta kaidah mad tobi'i atawa mad asli gitu ari mad asli jeung mad tobi'i teh
sami-sami kene. Oh, malatawakobun lahu ala sabab wala biduni huruf karena sabab mad asli tengah dagoan karena sadayana huruf tenarikan bal ayu harbin beri amin au sukun jabada hadin fardobi yang sukun sok terap ta jadi mad tobi'i tawa mad asli teh kaharupna eueuh hamzah eueuh sukun kitu ta eta ngaranna mad tobi'i tawa mad asli qaidah huruf mad tobi'i hurufuhu salasatun fa'iha min labdin wa yin wa ya binuhiha sadayana binalapan wayin dikumpul kenana tos cekap ta eta teh huruf mad nya qaidah huruf mad hurufuhu salah satun paiha milabdin wayin wahya pinuhiha satuluina wal kasru qoblal ya wa qoblal wawi dom sartun wa fathun qobla alif mul tajam eta mah qaidah syarat mad jadi syarat mad teh lamun wau kudu sabada doma lamun iya kudu sabada kasro lamun alif kudu sabada patah maka bahasa nage wal kasru qoblal ya kasro sameme iya wa qoblal wawi dom sameme wau doma sartun eta teh jadi syarat dina emad mah wa fathun qobla alif patah samemeh alif berarti alif sabada patah iya sabada kasro wau sabada doma eta mah qaidah syarat mad ari nu huruf salah satun paiha mah qaidah huruf mad ari qaidah mad tobi tawa mad asli mah mala tawa kopun ari qaidah mad dibagi dua mah wal madu asliun wa bariun robbil alamin tos beres shadaqallahul azim Allahumma arhamna Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.